suasana pagi di spot alur. Para angler mau mancing. Nih angler. Ah. Belah mana? Jangkar nawa. Nyirian larakit anu adoy. Kenangan jangkar balik di ketongo. Strike bertubi-tubi. Santuy doy, santuy. Wih. Palem gitu kalau nage di marikok. Santuy doy urang alaan doy, santuy. Bukan nama santuy lah. Gagal maning ya gara-gara dia berentot. Panjen di jerno ge malam takbir kalau dianggeuskeun. Bos. Yang di pedang ditarik tinggi jejeur nah atau ditarik lain awal geningan. Oh. Cacing. Makin gituan sok ngerakeun bis. Oh. Tuh ngagarantung. Euker. Ari nu sorangan teu ka video. Angkat. Angkat. Cek kok ya. Lumayan ticeng bagus. Baik. Mana ceng? Gede nu mana? Sok angkat ceng. Angkat atuh. Wes cek. Mantap atuh. Pip mana pip ya pip. Wih, wow. Cek kok ya. Oh ih, karunya terus. Wes, Neng Imas. Sok atuh ka dieu tepokeun coba. Itu kategali cenah urang.
Kadabling. Kadabling. Ngomong resep kana bujur. Nah, ieu teh. Oh, henteu nya. Ieu mah da dikait eta na we awakna nih. Ieu mah tetehan teh. Itilan. Oh, kakak. Mantap. Aduh. Bagoy, benang ieu euy. Ngebabad ka dieu. Mantap dibabad tilu euy jejer euy. Ih, kilo tama. Inungna euy dibabad jejer opat. Sok nyoba kenur mahal tuh coba. Indukna. Angkat cing, angkat. Angkat. Angkat jantung. Asupkeun curug kana liang eta. Sok. Mana tinggali mana? Mana tuh mana? Selamatkan heula euy. Geus ngepel gitu. Angkat. Mantap. Wih, bagus. Nah, lian. Aduh. Kemana itu lauknya? Ini mana? Anaknya dengan pip ya mah. Aduh. Orang gantung ah. Gantung cuman anak doang. Hek. Yang nyoba kenur kayaknya. Oh, mantap, pip. Aduh. Tarik butuh. Dipercaya aja deh. Aduh, agak pip. Aduh, pip. Aduh. Ieu mah runtah dong. Aduh, etam anakna nih kan. Woi. Ayageun bu. Aduh, sing pegat. Ada geus balik. Tulung doi. Aduh. Kurang selamat kenela doi, mah bener ieu mah. Aduh. Pawai. Aduh, ribet jujur na euy rek dipotongkeun. Kadi sayang. Gantungkeun. Ulah ngawaro ka situ toy, kadi. San weta wae je nanti. Heeh. Nilai na. Tetoy yang serikeun atuh. Cepuh. Pernah diupekeun mah.